Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Satrajana sendiri mengucapkan dengan mengamalkan kata sendiri orang Islam memiliki hormat disini bapak-bapak dan alhamdulillah salam dengan oke para ustaz alhamdulillah di dunia dulu salam kepengurusan pemerintah memiliki hormat disini sadaya ibu bapak-bapak orang sadayana dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang sasana ini Allah Subhanahu wa taala kumana bahwa mangkana Allah parantos makarina bahwa sadaya kalimat iman sedang Islam dibuktikan dari video pertempatan di Masjid Jami Al-Mu'min. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kegiatan iman sedang Islam karena diri urang sadaya belum dimautan kecuali dengan keayaan iman sedang Islam. Salawat wa salam Nabi kepada ulang sadaya ibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa pulauan ini para sahabatnya kepada pengikutnya kepada ulama mutaqimin ulama mutakhirin jadi kepada sadaya yang umatnya mungkin sama agama kiamat amin ya Allah ya Tuhan. Simbol penting ayana tawasul dapat ini namun pengirangan anak kebusuan sarang kehormatan khusus pemitan terlintas namanya pisang ayam kelemeng pun guru Kiai Haji Jenal Abidin mantenanana secara syariat anu memperkenalkan keilmuan perjalanan nyakatkeun diri ke Allah Subhanahu wa taala kirang langkung samiwan kamari makana para pesisana lungkapna ku anu maha kawasa pitu anak sadayana sing dijanjikan guru musik dan kelas narbiyah khususnya tentang abdi sareng para warga dan saling hadir di masjid. Di kosong firmanana mual ayat orang sadaya upami ke ayat Ibu Rama mual ayat ngari di pertempatan upami ke ayat Yuna mual ayat ngari di pertempatan upami ke ayat penerusna para keluargina, para keluargana, pengikut-pengikutna, para ulama mutaqimin, para ustaz, muajan terkait kurang sadaya dilakukan, syariatna marang sadaya, numawi segitu, kosong firmanna, ilahikan kamaksudi, wariwa kamaksudi, Gusti anjir anu dituju menganjir anu disukur ridho maka kepentingan sadar Bismillahirrahmanirrahim. Inna mawajina Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa la ilaha illa huwa
جميع الأنبياء والمرسلين وجميع الملائكة المقربين وجميع أصحاب رسول الله أجمعين ولكل أولياء الله تعالى من الشرك وأهل المغفور يمينها وشمالها وفوقها وتحتها الانتصار سلطان الأولياء أبو القادر الجيلاني والجميع قدس الله وخصوصا وحبيب له القدر سيدنا فتح محمد زكريا رحمه الله وخصوصا كالحديث الحديث Ibarat ini Tuhan Tuhan yang Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah wa tabarina wa alhamdulillah wa muslimina wa qawlina wa subhanina wa alaikina wa biyatina wa asabina wa tabil al-qurina wa tabilina wa mu'minina wa mu'minina wa ilahi wa ila awahi anu nawakatu iya masjid anakmu tanam kita lakukan sadaya anu terlibat di rumah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin minal jinnati wan nas. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal sawaba maghfiratan khususan kepada Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jami'il anbiya'i wal mursalin wal malaikati wa ashabi Rasulillah ajma'in wa jami'il awliya'i ta'ala khususan wa haqqi wa khususan ila abadin Allahumma kana qulubuna ya Allah yang penting menghati sadaya mana selalu cinta anjur sama Rasul. Allahumma ya Allah yang penting di hati sadaya kulawati anu amanah sakinah mawaddah. Allahumma ya Allah
Jangan beberapa kali tapi sadaya beberapa kali sholat. Ya Allah, yang penting pada malam tapi sadaya pada malam mengajarkan sabar. Sungguh mengisti anak segera Allah berubah. Allahumma ya Allah, ampuni diri abdi sadaya, ibu ramah abdi sadaya, keluarga abdi sadaya, datang di abdi sadaya, ampuni dina sadaya dosa-dosa kami. Semoga Allah ampusan wa ibadah wa ta'ala ampunan al-fadhil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Surah Al-Fatihah. Waktu sekedar karena acara anu inti anu sangat pisan dianti kurang sedaya nyatana pembacaan riwayat sejarah di lahir kenyanan hubungan kurang sedaya anu dikasih kurang sedaya simpuling sekian mungkin waktu sekedar Kanjeng Rasul diutus kangge nyampurnakeun akhlak hiji. Akhlak nyatana aya dina diri masing-masing. Kaluarna katingalina janten ada. Akhlak ayat sabar, ayat hidup, ayat tawakal, insya Allah misi Kanjeng Nabi diutusna zat Allah Subhanahu wa Ta'ala nyanda Islam, nyanda iman, nyanda ihsan parantos dugi kaurang sadaya. Islamna parantos dugi, imanna parantos dugi, ihsanna parantos dugi. Namun anjanten pertarosan Kanjeng Rasul nyanda risalah anu tilu, Islam, iman, sinareng ihsan parantos ditampi ke acan bacaan tilu perkara. Numawi sakitu urang sadaya sangat perlu kana samaat mangkana. Samaat Kanjeng Rasul mudah-mudahan anu disarangan keyakinan dina diri masing-masing melalui pembacaan bade adiba kana fi al-bajanti sadayana eta dua kitab mawujudkeun ngariwayatkeun ka junjungan. Tadi akhlakul kalimah simkuring maca di ieu wewengkon RW 3 utamina simkuring sangat berharap sadayana nyalikan dina akhlakul kalimah melalui ieu riungan atas nami pribadi anu bobolokot ku dosa sanes dosa ka Gusti Allah mungkur namun dosa ka ibu sareng ka bapa anu sami hadir di dieu simkuring sejak nyuhkeun sihapunten saha jalma anu geus syukuran ka Allah ka papada manusia
maka moal biasa bersyukur ka Gusti Allah atas nama pribadi sareng masyarakat RW itu, khususnya umat muslim tanah pangitan rada kira ngahaturkeun nuhun sakali deui atas nama pribadi sareng kepengurusan RW itu, kepengurusan RW itu sareng masyarakat RW itu ngahaturkeun nuhun ka kepengurusan hiji DKM Syiarul Muslimin sareng jajaran, 2 DKM Al-Mubin sareng jajaran parantos ngajaga kana amanah di kanjeng Rasul nyaeta pengpatuh kana ajaran mantena simpuri ngahaturkeun nuhun atas nama simpuri sareng masyarakat mobil provinsi. Oke, antara dileret, antara dilirik, bahkan simpuri nyaliran bukan sampai sababaraha waktos kuping rasa nguping anu azan, nguping anu qomat, eta panggero teu aya dina mana ya Allah. Hatur nuhun eta nu azan parantos ngagero ka abdi pikeun ngalaksanakeun salat, eta dina mana sudah aya berterima kasih ka nu azan teu aya. Dan kabukti ngumpul azan sugan aya nganuhunkeun kanu azan, diri pribadi abdi sok rada kira nganuhunkeun eta kanu azan, sok dihare-harekeun. Padahal eta upami di emosi urang eta nu azan ngajak ka mana? Ngajak ka surga Allah. Tapi hatur nuhun tara aya terima kasih dina diri aku doakeun urang ya Allah di eta nu azan sing dibarokahkeun dina kehidupan anak dikaryakeun iman sinareng Islaman aku minimal doakeun urang nu azan. Kanjeng Rasul kumaha ka Sayyidina Bilal itu bagi sakitu hatur punten ka muadzin anu abdi sareng masyarakat terbiasa punya khusus kamu abdi kamu ada terbiasa melangkari makhluk salah abdi sareng masyarakat mung biasa ngadoakeun mugi sidika jadi iman sinareng Islam. Salajengna perkawis akhlakul karimah deui tatanggi antawis tatanggi abdi panginten di dieu salah sawios masyarakat RW sejak nuhun siapun dan tidak sabunaya kalebatan kuring. Oke, anu sami hadir di dieu urang bukakeun manahna masing-masing antawis individu masing-masing sareng anu sanesna deui bukakeun manah ibu anu sami hadir di dieu bukakeun manah kebencian Bapak anu sami hadir di dieu kebencian pilih aya anu didieu pilih aya di digir katubu dijajaan ku urang dibenci bukakeun mangke moal kasebatkeun umat na kanjeng Rasul upami kemukakeun manah karena aya kebencian di dieu hapunten tidak lebih ayeuna. Salajengna abdi berpikir, abdi ngaraos daya anu biasa uninga karena iraha suntingna ajal wal aya anu uninga mulut anu ieu ibu moal biasa ngajamin sumping deui kana taun anu engke biasa ngayakeun maca kana albar janji bapa sadaya moal biasa
ngajamin sumping deui dina taun kayak ngalaksanakeun maca kan Al Jadi ada nabi ajiba riwayat kanjeng Rasul lumawi sakitu poma pas kayak dina macana sarangan ku rasa cinta ka kanjeng Rasul suhunkeun ka Gusti Allah ya Allah paparinan abdi rasa cinta ka kanjeng Rasul dina mana suhunkeun moal aya anu biasa nyimpen rasa cinta ka kanjeng Rasul angin Allah moal biasa diusahakeun di mana aya rasa cinta urang ka kanjeng Rasul anugerah ti Gusti Allah moal biasa diusahakeun pamri teu aya anugerah ti Allah rasa cinta dina mana moal aya suhunkeun rasa cinta ka kanjeng Rasul. Ya Allah, abdi biasa ngajamin dina tahun ayeuna tahun ke biasa ngalaksanakeun muludan deui. Ya Allah, pamarina abdi rasa cinta ka kanjeng Rasul karena abdi rindu sasarengan sareng kanjeng Rasul di surga. Imam Syafi'i nyarioskeun man posoda masih saja man posoda anu ngamaksud pauladi akan di tempat yurau dibacakeun bihi eta tempat naon maulidun dibacakeun kisah kanjeng Rasul di eta tempat di dieu mangikeun di Masjid Jami Al-Mu'min pakon posoda maka eta teman-teman eta si Jami anu ngamasuk ka Al-Mu'min ka dieu bade maca tentang maulid pakon posoda maka eta si Jami sanes diibaratkeun deui Bu sanes diibaratkeun deui maka eta si Jami ngamasuk raudhatan ka raudhatal jannati min riyadil jannah si eta jalmi sanes ka Al-Mu'min maksudna teh yakin bahwa eta jalmi teh menuju ka surga Allah di bumi akan ka dieu ngamaksud bade maca adiba kata Nabi Al-Jadi sanes ka Al-Mu'min nanti ibu bapak urang kalian anu sami hadir dieu menuju kana surga Allah. Jangan ibu teh sanes ka mana-mana ieu teh Bu, ibu menuju di mana ieu teh? Di surga Allah. Bagi saukannya Rasul, paman ahabani saja anu cinta ka kuring. Karena maka bukti eta si jalma main fil jannati, bakal paparangan sareng kuring di surga. Emotkeun suhunkeun sakali deui suhunkeun rasa cinta ka Gusti Allah dicintakeun ka kanjeng Rasul. Yos Bu ya lami yos Bu dan dia di mana Bu di surga di neraka di surga yos lami ke soyos. Siti Khadijah hartana Bu 2/3 kota Mekah seep sadayana diangge si Islam dugikeun mantena Siti Khadijah nyuhunkeun ka kanjeng Rasul kana sorban anu tilas nabi wahyu ya Rasulullah abdi bade nyuhunkeun eta sorban kangge bungkus jenazah abdi dina nalika maut saking seep hartana karena ngadukung karena perjuangan kanjeng Rasul dasar cinta ka kanjeng Rasul hiji. Namun akhirnya ku Gusti Allah dipaparina kain kapan di mana Bu? Pak di surga kain kapan? Kanjeng Rasul Sayyidina Ali, Siti Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Eta kain kapan? Sayyidina Husain. Kain kapan di mana? Di surga. Tajam.
Hiji eta Siti Khadijah karena rasa cinta seek harta nanti. Buka dua, wios orang pikirkeun. Kanjeng Rasul dina nuju menjelang meninggal dina keadaan lemes lemah letih. Nuju teu damang menjelang meninggal Kanjeng Rasul. Terus dilihatin kaki ngelaksanakeun ibadah sholat subuh yang imamna teu biasa karena geus lemas sakit. Dikeun anu ngajarkeun ke imam dina waktu subuh eta Sayyidina Abu Bakar. Tos beres sholat subuh Kanjeng Rasul sumping di papan Sayyidina Bilal sumping ka mana? Ka masjid. Singkat cerita kieu. Singkat cerita. Para wargi sadaya itu bagi bahasa nama gede kira sareng lakunya yang siapun. Bilih aya jalmi anu kantos didoli ku abdi, bilih aya hak-hakna anu katuan ku abdi. Maka sok detik ayeuna dina waktu anu ayeuna simkuring bade menghadap Allah alim aya kakaitan sareng papada jalmi. Jeung harita para sahabat sarati. Aya di tengah muncul Nabi Ukasa. Ukasa eta muncul ya Rasul. Upami ieu dianggap hutang abdi bade nagih, upami teu dianggap hutang henteu nanaon. Sok mangga kapayu Ukasa. Kanjeng Rasul nuju dina perang Uhud, Kanjeng Rasul nuju aya dina kuda. Kanjeng Rasul bade nuju kuda ka pengker, tapi Kanjeng Rasul nuju keuna pencetakan eta kuda, keuna kana dada abdi ya Rasul. Pami eta dianggap hutang, maka abdi bagi daya balitungan sareng anjeun. Sadaya para sahabat nalama. Ya, eta hutang saur Kanjeng Rasul. Mangga kedah kumaha ayeuna saur Kanjeng Rasul, mangga Sayyidina Bilal, harita ngake campur aya di bumi aya kurang kali simkuring, Siti Fatimah, mangga cana itu, campur kali itu, di sana campurna beras dipasikeun ka Kanjeng Rasul, dipasikeun ka Ukasa, saparu dipasikeun ka Ukasa, ya Rasul pas bade cengkan Abu Bakar nantung, tadi Abu Bakar, Ukasa, abdi anu pertama masuk kana Islam. Gentoskeun bisi anjeun bade ngisos ka Kanjeng Rasul abdi anu pertama masuk Islam sebagai penggantina sok abdi anu dicambuk sok Kanjeng Rasul bios di urusan abdi sareng Ukasa sok saling menjadi surga anjeun tapi abdi anu bakal bertanggung jawab saparos itu melangkah deui dipegang ku Sayyidina Umar Ukasa kuring anu jalmi saacan masuk Islam paling benci ka Kanjeng Rasul, bahkan abdi berniat bade ngabunuh Kanjeng Rasul, tapi ayeuna langkah heula mayat abdi kabela saha karena abdi ayeuna tos melebu Islam langkah deui langkah dulu mayatku sebelum engkau mencabut Rasulullah. Kanjeng Rasul saling Umar melangkah dari dipegang ku Sayyidina Ali, Ukasa, abdi sebagai sepupuna, abdi sebagai mantuna, pertama abdi masuk Islam, abdi sadara sareng Kanjeng Rasul, ganti abdi jadi pengganti karena dicabutna. Saparos itu, saur Kanjeng Rasul, dia sok kali, lanjutkeun deui, pas dipayunkeun Kanjeng Rasul eta Ukasa, ya Rasul. Waktu hari ya Rasul anjeun aya di mimbar abdi dihandap. Mangga Kanjeng Rasul turun heula. Turun Kanjeng Rasul dina kayaan lemah bari dibopong. Mangga ya Rasul sarukasa. Ya Rasul waktu di perang Uhud abdi henteu kami acuh. Lumawi sakitu Kanjeng Rasul kedah dibuka acuh. Dibuka acuh Kanjeng Rasul sadayana nangis di dieu. Disingkatkan ceritanya sadayana nangis diputar-putar eta cambuk bade dicambukeun ka Kanjeng Rasul diputar-putar ternyata eta digabung diciuman ya Rasul anjeun makhluk
anu mulia, seorang manusia anu dimuliakeun ku Allah. Mana mungkin abdi kena mencapai anjeun, abdi dikapungkur lagu cita-cita hoyong memeluk kulit anjeun. Bari kayaan nangis. Rasulullah nyarios ieu para sahabat ciri jalmi anu bakal babarengan di surga sareng sirkuit ieu contona okasa. Ibu ulah rendah hati, bapak ulah rendah hati, kiakeun dina mana pasti Allah bakal maparinan rasa cinta kana diri urang. Bukoskeun rasa cinta na urang ka Kanjeng Rasul, bukosna Rasul urang bukoskeun bunyi. Bukoskeun Rasulullah dikacinta ka bapak sareng ka ibu sareng anu urang kalih di dieu. Moal mungkin Rasul henteu cinta upami ibu henteu suping ka ieu. Haturpunten, karena cahaya Rasulullah memancar, cahaya Rasulullah bersinar. Ayeuna di ibu sareng di bapak anu sami hadir di dieu upami henteu aya cahaya Rasulullah anu memancar, ibu bapak moal suping di dieu karena cinta Rasulullah. Rasul parantos cinta buktos namana ieu ibu di cirian biasa ngariung di ieu patepatan ulah alik manampu. Ieu Allah parantos maparinan ciri bahwa Allah parantos maparinan kacintaan kana diri urang sadaya. Mudah-mudahan Allah ngageungan rasa cinta ka Kanjeng Rasul anu disarengan ku kayakinan bahwa Allah Subhanahu wa taala moal mungkin teu uninga kana naon anu ngajantenkeun harapan dina diri urang sadaya. Allah ningali, Rasulullah ningali kana naon anu terjadi di ieu al-Qur'an. Sakali deui Allah ningali, Kanjeng Rasul ningali kana naon anu terjadi di ieu al-Mubin bade dibacakeun tentang riwayat Kanjeng Nabi. Hadirin umat sumukeun ka Gusti Allah rasa cinta. Ibu ulah dianggap Kanjeng Rasul henteu hadir. Bapak ulah menganggap karena Kanjeng Rasul tos ngatundeun. Mantenanana mancok bu mawi sing takdim khusyuk. Sanes seolah-olah bunya seolah-olah Kanjeng Rasul teh ningali sanes. Sanes seolah-olah tapi hadir mencroh. Tadi ku putra tadi carioskeun laola kalama kholatul afwan. Hade tanya. Atur nuhun. Laola kalama kholatul afwan, laola kalama kali mau menciptakeun anjeun Muhammad lama kholatul afwan. Maka Allah telah menciptakeun pajajahan dunia sareng pajajahan langit. Moal menciptakeun kumaha sakitu pajajahan dunia, pajajahan bumi, pajajahan langit diciptakeun karena Kanjeng Rasul. Kumaha sakitu Kanjeng Rasul pasti nyaksi kakirangan sareng kalempatan anu dihapuskan. Ieu mah mengumpul kambihan niatan si ngajantankeun dina diri masing-masing penuh kayakinan ka Gusti Allah pasti dipaparinan rasa cinta ka Allah sareng ka Rasulna. Mangga upikeun ku ibu sareng bapak satu hadir ieu simkuring sejan mungkin siaputan kita samudayana ka samudaya kalapakan botina cariosan kalapakan sareng kalapakan simkuring siaputan. Bila itu wal hidayah wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.